Leungeunna kitu kan, leungeunna kitu kan tah. Gitu. Kitu kan leungeunna Mang. Tak usah ngajaga. Moal. Oh, siap. Tah hareup, leungeunna hareup, hareup. Tah. Aduh, aing titah ningali terong di euy ku abah aing. Bangunna mah sabaradag euy. Pur enu maok terong teh nyalakeun ka aing ka abah aing kumaha yeuh. Ah. Tapi bisaan euy abah aing melakna mah euy. Tuh geus jaradi kieu. Tuh, aduh, untung we unu maok aing ieu mah euy kudu ditinggalian unggal poe ieu mah euy meh meunang hasilna engke jang ngopi. Aduh, cai herang euy bangun ngeunah mani ieu mah euy. Mana rareget di geus ningali terong tidak abah aing. Aduh, ieu mah euy. Yang mana ieu teh euy? Aya nih kita. Mandi-mandi sendiri. Aduh, euy wangan teh herang ieu mah euy geunaheun yang mani mah ieu mah. Tuh, aduh, yakin ieu mah euy. Aduh. Langsung mani kitu nya euy. Aduh, aing mani lah euy, ieu mah euy. Bayangkeun we di Atlantis mah euy. Oh, Atlantis teh yakin mantap euy. Aing mah lemah teh ka sasang euy. Bosor pas sasang aing banyak kali pati ini. Ah, ku aing bayangkeun we perasaan Atlantis teh euy. Ini anu euy siap. Ini kena cai ah, sawah aing. Weh, jiga anu mani euy. Wah, ku aing ieu mah yeuh ulah jailan. Jiga oh, si anjing nu kamari ka aing tah. Ku aing deuleukeun si eta tah. Mantap euy mani teh euy. Kumaha mun aya awewe kadinya euy. Nah, di kitu urang nya euy aduh. Hanya kana eueuh tuh. Aduh, aing. Nah, eta ning bajuna ku aing dipalitkeun ieu mah yeuh. Baik, kalau ke sini euy aing. Balik lagi mah. Wah, baju aing ka mana yeuh euy? Wah, euy, buah-buah di jailan aing yeuh. Wah. Aduh, kumaha aing ini euy balik ka imah. Make kolor barasih di. Anjing, karunya we budak si Misbah ku Sodikin katirisan. Bongana kamari ka aing maka nyebutan cenah hideung punuk si anjing. Aing dagoan di dieu ah. Puputkeun kitu ku aing nya di mana nya euy ah di ah. Kadeuleukeun ketang euy. Ah, di ah. Aduh, Gusti. Jukut geus dipadog tadi. Aing ah. Sugan we aya nama beruntung atuh. Ngurak jeung si Nyai, jeung si Nyai. Sugan we aya leuwihna jeung meuli Avanza. Coba ah, bismillahirrahmanirrahim. Naon ieu mah lain yang belut nyeneng karah tutut. Ah. Aing ah. Ah, sugan we ieu mah orang belut eta mah. Nasib euy poe ayeuna mah aing. Baju geus leungit ah. Aya jelema siga wau itu euy. Tanyakeun ku aing ah. Baju aing leungit ieu mah ah. Tanyakeun coba ku aing ah. Goblok. Mang. Naon sia? Baju aing teh. Bisa teh goblok baju. Minta baju goblok aing teh keur mani tadi teh geus nilai terong abah aing tuh. Tapi leungit cek aing teh teh ka mana aing tuh geus Kongkong kitu tadi di tah. Heeh banget. Geus lari dieu. Tadi aing. Geus di udud nang boga kopi teh. Mani di sawah. Naon itu kumaha teh? Aing teh keur mani ieu teh heuh. Aing segera ngeunah aing teh geus diantrati kitu nya. Heeh. Baju aing jujug eueuh. Hayang nyaho baju sia kusaha? Heeh. Aing tadi mah tuh tuh kutung ngurak. Wah, goblok ngajar. Aing kumaha urang gebruskeun. Hayu aing lah. Hah? Hayu lah. Heeh, nyeta galangan abah aing rajet. Oh, geus kieu tuh bukan lah. Oh, hayu aing mah. Hayu lah. Buru. Goblok sia. Sia sia sia. Oi, oi. Sia naon? Aduh, Ah, sia ku aing meunang sia sok. Naon ieu? Naon sia tadi naon bet nyurungkeun di aing. Mana meme teh nang sepun baju aing ka tuh. Mana itu? Kieu. Pan aing teh kan ngurak tadi teh. Ah, sia mah. Aing cek si ukat aing ah. Wah, iya mah. Mah bener, ieu mah mah bener. Aing mah euy. Pasti ieu mah pagawean si ukat. Aing geus babelokan kieu ditu di dhuwur ku sia dah. Sia mitina. Masuk ukat goblok teh ah. Aing kat balolok kieu da mane buat nyuruhkeun ka aing. Ah, pan sia pangheulana ge. Ah, man si ukat na teh. Aja si ukat cenah baju aing sebutkeun ku sia cenah ah. Akan tak ku sia. Bongana make ngarusak dengan abah aing atuh. Balik. Goblok lu beak ka aing teh. Bangkerokna teh. Nyalahkeun ka si Emad. Teu paling jauh. Aing. Sia di anu anu geus mau jukut aing sia. Atuh damang. Ampura, udah ieu kenakalan remaja atuh. Kenakalan remaja teh tong kitu-kitu teuing atuh. Aing geus barolok kieu. Aing hayang nanya heula baju aing kemanakeun? Di pasar bener mang euy teh nyaho. Aduh. Ngadek banget ieu mah. Yo. Cuma ieu. Lalap-lalap kan ayu. Ayu dah. Ayu. Ini dia ngaku mah. Mah ka sawah abah atuh tidung di dinya euy. Mending ngaku. Heuh. Tuh di kolong meja di kolong saung. Burukan cokot. Jai. Si mabur deui cekan-cekan ban. Mah bener, mah bener. Baju aing leungit juga aduh. Mah baju butut oge atuh ah. Mang nama ku sababos burit atuh urang hampura anu urang mani we bersih. Kelas meh mani aing nanya di sakali di cangcutin aing ku sia lin. Bagong. Jukut aing ku sia lain. Anjing. Lain aing teh nyokot jukut. Nyokot jukut mah atuh. Ah, eta mah naon? Urang mah emang henteu. Gantian lamun henteu ku aing bejakeun ka abah sia. Heeh atuh da urang mah nyokot jukut pakehead. Ai cangcutin aing kumaha? Anu meuli deui we. Nya mang buru urang mah nya. Hei, ya, ya, Mat. Mang, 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 paling orang bersihan mang, sok mang. Siap, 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 siap. Ampura mang nya. Iya, Pak. Ampura ayo. Kenapa aku sia tadi? Awas ku aing mun Awas ya ku aing. Mang, mundur saeutik sok mundur. Mundur, mundur. Tuh mereka kayak itu. Luluskeun. Maling nak kemana? Maling nak kemana? Disebut terapi ye, terapi terapi kebo. Siap. Ya sok. Ngeunah kitu kan, ngeunah kitu kan tah. Gitu. Sok kitu kan ngeunah mang. Aku mau ngajaga. Moal. Oh, siap. Tah hareup, hareup, hareup. Tah kitu. Goblok, siap. Hoi. Curik. Curik, ya. Kurang ajar. Hoi. Saya Fikri sebagai Nahun, jangan lupa subscribe. Saya Fajian. Di Pagel Abek, jangan lupa subscribe. Saya Ukat berperan sebagai Ukat. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Saya Ricky sebagai Mat, jangan lupa subscribe. Abdi Dado sebagai Abah. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Di mana? Sampah Channel.